Yeuh, ieu teh. Ngempo balong ieu kalah nganterkeun we budak teh ka dieu meureun hayang tumpat tempo teh kana kokowakan plak lauk. Arek balik ditinggalkeun ya aing kumaha balik atuh. Ieu teh. Bingung, poho jalan teh nyaho jalan. Ieu teh. Duh, teuing. Jeba ieu teh geus jam sabaraha dinya geus kadenge aya nu adan burit meureun ieu teh. Teuing. Kumaha ieu teh nya? Duh. Aya ancaian kitu balong teh ieu teh. Da. Aya. Euy, euy. Ye ka dieu. Geng aing mah maneh euy jadi kieu. Heueuh pan. Ka dieu ka dieu. Kumaha sih rek ka mana ayeuna rek ka mana? Tas nempo babalongan ku tadi teh ku budak teh dianterkeun. Ai budakna kalah kabalik, urang rek balik kalah geus adan magrib ieu. Teu apa jalannya? Teu apa jalan. Jeung atuh kira-kirana di ieu euy. Di naon? Di mun kawas mobil mah naon hapna HP Oh, di Sherlock. Oh, Di Sherlock atuh. Google Map. Google Map. Sing narimakeun kana kaayaan akang teh pan teu ningali da anu kitu mah kudu awas kana HP petunjuk jalan. Alin kira-kirana kieu we lamun cek acum teh ti dieu teh. Kang belok ka kanan, terus belok ka kiri. Arek kumaha we lempeng kitu tuduhkeun. Da Sherlock mah kudu panon nu awas da eta mah dina HP petunjuk jalan. Ieu mah di eta we ditunjuk kira-kira. Ya Kang atuh kieu nya. Heeh, wayahna da abi rusuh abi rek ka keluarga ka ditu ka Tasik. Ka kanannya, ka kanan terus ka kiri, tagis ka kiri mah kari lempeng. Oh lempeng, oh gitu jadi ka kanan, heeh, ka kanan heula. Ka kiri. Heeh. Ke lempeng. Heeh, ta eta. Ngan wayahna ampura moal nganterkeun ka ditu. Nya keun bae atuh ari rek ayu rusuh we perlu mah. Ari geus di popatan kitu mah nya. Heeh, wayah. Wayahna nya, jing. Cocok sia teh lah keun antep. Tigebrus, tigebrus. Ka kanan, ti dieu teh ka kanan cenah heula. Oh, ka dieu meureun. Teh. Aduh. Saung ning atuh salah. Ieu teh lah. Aing mah karsuma mamatahan teh teu baleg atuh cenah ieu teh. Tak ka kanan teh ka kiri. Ka dieu meureun. Heueuh, ka kiri. Ih, naon di ieu unggulan suluh salah di wae euy. Tas di ka kanan teh ka kanan ka kiri. Oh nu lempeng meureun. Awas karsum saka aing. Mamatahan jalan teh teu pararu. Oh, mulungbung jalan tuh, lempeng jalan teh kieu. Yuk, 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 yuk. Aduh, ampun si Karsum yang sarakeun ka aing, aing kalah teh kecebur kana kowakan. Ampun teuing, awas isuk sia Karsum. Ku aing ieu ka mana aing jadi linglung lieur jalan ye. Rek apruk-aprukan bae kitu. Lah. Teh jalan tembok lain. Tah ieu asa nama jalan heueuh ka dieu lah. Geus lah. Ka dieu we meureun.